warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik 'ala sayyidina Muhammadin. Wa 'ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi المفضلين المكرمين وسائر التابعين أولي الهداية والتمكين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعلى إخوانه من الأنبياء والمرسلين wa ali kullin wa ashabi kullin minhum radiyallahu anhum ajma'in wa ala al malaikati wal muqarrabin wal karubiyin wa ala jami'il awliya wal ulama wal syuhada wal salihin wa alayna ma'ahum wa fihim ila yaumiddin amma ba'du fa ya ibadallah usikum khususan usi nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Dulur-dulur sadayana, hadirin hadirat, wabil khusus para habaib, para ulama, guru-guru urang sadayana, anu kalintang dimuliakeun, anu kalintang dicintai, terutami keluarga besar Mama Eyang Muhammad Hasan Mustawi bin Mama Eyang Muhammad Hasan Manafi radhiyallahu anhum ajma'in, terutama pisan keluarga besar Sahibul Haul pangersana Mama Kyai Muhammad Aceh bin Mama Eyang Bojong radhiyallahu anhum ajma'in, anu kalintang ku pribados oge ku urang sadayana dimuliakeun dicintai, alhamdulillah dina ieu wengi, dina ieu tempat, dina ieu saat Allah subhanahu wa ta'ala maparinan yuswa ka urang sadayana sareng kasehatanana, kaafiahanana, kaamananana, katengtermanana. Oge warna-warni nikmat anu ku Allah dihujankeun ka urang sadayana. Terutami nikmat iman, nikmat Islam. Nikmat bisa hadir dina majelis ilmu, bisa hadir dina majelis zikir,
bisa hadir dina majlis amal saleh, dina majlis kalimat thayyibah, dina majlis akhlak anu mulia, dina majlis niat-niat nu agung, dina majlisna para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam, dina majlisna para malaikat alaihi wassalatu wassalam, dina majlisna para wali-wali Allah, para ulama, para syuhada, para salihin, majlisna mukminin, mukminat, muslimin, muslimat, terutami majlisna junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oke, urang sadayana nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Allah nyampurnakeun nikmatna ka urang sadayana. Nyampurnakeun anugerahna ka urang sadayana. Oke, muga Allah ngahujankeun rahmatna, ngahujankeun barokahna, ngahujankeun pangampurana, ngahujankeun sugriming kasayanana ka urang sadayana. Terutami ka sahibul haul. Oge kasadaya muslimin muslimat, mukminin mukminat, dimanapun ayana, oge iraha bae ayana. Oge muga ieu hujan anu disebatkeun nemek sanes ukur dina waktu urang, dina waktu mukminin mukminat, aya dina kahirupan dunya na wungkul. Tapi ieu hujan muga-muga sing nerus abadi nepi ka alam kubur urang sadayana, nerus abadi nepi ka hudang ti kubur, anu muga-muga urang sadayana sing jadi ahli surga na Allah, dijauhkeun tina siksana Allah, dijauhkeun tina pakewuh kiamah, dijauhkeun tina azab kubur, dijauhkeun tina fitnah kubur, disalametkeun tina patakonan malaikat mengkar nakir di kubur. Oge sing dijauhkeun urang sadayana, oge sadaya muslimin muslimat, tina sagala musibah di dunia ieu, tina sagala fitnah, tina sagala wabah, tina sagala penyakit, tina sagala karugian, tina kahinaan, terutama muga-muga urang sadayana sing disalametkeun tina godaan setan, tina kagorengan hawa nafsu, oge tina tipuan dunya, oge disalametkeun tina kajahatan makhluk, boh anu ebreh, boh anu samar, sarta disalametkeun tina awon-awona takdir. Oge muga urang sadayana dipanjangkeun umur kalayan pinuh ku nikmat, pinuh ku rahmat jeung barokah, pinuh ku kasalametan kabahagiaan, pinuh ku anugerah, sarta dina waktu maot muga-muga urang sadayana sing kenging husnul khotimah. Oke, muga-muga urang sadayana sing pada kenging syafaat pertulungan ti junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng syafaatna para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam. Oke, syafaatna para wali-wali Allah, para ulama, para syuhada, para salihin.
Oge barokahna syafaatna sahibul haul. Syafaatna barokahna sadaya luluhur sahibul haul. Anu sering diuningakeun bahwa luluhur sahibul haul adalah para wali-wali Allah anu masyhur ilmuna, masyhur amalna, masyhur akhlakul karimahna, masyhur istiqomahna, masyhur ijabah doana, masyhur karomah-karomahna. Moga urang sadayana sing kakelek kasangkeh kumarantenana. Urang sadayana ruang riung kieu. Di samping ti urang sadayana ngajalankeun parentah Allah, ngajalankeun parentah Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik parentahan karena nyiar ilmu maupun parentahan karena ngamalkeun ilmu anu mana ya urang sadayana keur nyiar ilmu jeung keur ngamalkeun ilmu. Baik amal-amal hate maupun amal-amal jasad anu mana masing-masing pada kagungan amal masing-masing. Termasuk tina amalan nu diparentahkeun ku Allah, anu diparentahkeun ku Nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyaeta minuhan ati urang ku kepercayaan, ku keyakinan, ku kecintaan, oge ku pengaguman kajungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oge ka para ulama-ulama na termasuk sahibul haul. Anu mana ieu sahibul haul? Adalah salah sawios ulama tireng-rengan ulama-ulama Allah anu geus sulit di zaman ayeuna. Ulama sapertos anjeunanana. Ini perintah. Anu mana urang sadayana teu pati-pati hadir dina ieu majlis maulid, majlis haul angin. Dina ati urang sadayana aya percaya, aya cinta, aya ngagungkeun, aya tunduk taat ka Allah Jalla jalaluhu wahdah, kajungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka para nabina Allah, ka para rasulna Allah alaihi musallatu wassalam, oke, ka para wali-walina Allah, ka para ulama-ulama Allah, ka para syuhada, ka para salihin, oke, ka sasama mukminin mukminat muslimin muslim. Urang silih saksian di antara urang sadayana. Ieu kepercayaan, ieu cinta, ieu ta'zim bagian tina ajaran Islam, bagian tina ajaran Allah, ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu paling mendasar.
nu paling mendasar. Terus tidinya bakal lahir tina ieu kayakinan, bakal lahir tina ieu kacintaan, bakal lahir tina ieu pengagungan. Tanda-tandana anu bakal ebreh dina kalakuan urang sehari-hari, nu yakin jeung nu teu yakin pasti katingali tina tandana. Nu cinta jeung nu teu cinta pasti katingali tina tandana. Anu ngagungkeun jeung nu teu ngagungkeun pasti katingali tina tandana. Susah disumputkeunana. Memang kacintaan, kayakinan jeung pengagungan ayana dina ati. Tapi tanda-tandana osok tului ebreh dina kalakuan jasad, dina ucapan lisan. Salah satu tandana jelema yakin ka Allah, ka Rasul, jelema percaya ka para ulama-ulama Allah, jelema cinta, jelema ngagungkeun ka Allah, ka Rasulna sallallahu alaihi wa alihi wasallam, oge ka para ulama na ka para walina. Ieu salah satuna adalah ngagungkeun kana kelahiranana saperti kieu. Adalah mineng adongeng-dongeng nu dicintaina. Mineng ngadengikeun resep ngadengikeun dongeng-dongeng nu dicintai kumanehanana. Ieu bibir hayang muji wae. Ieu ceulig asa geuneuhan mun ngadenge anu dipika cinta dipuji-puji ku batur. Hayang berkorban demi nu dipika cintana di dongeng-dongeng. Bohku harta, bohku tanaga, boh waktu, boh pikiran. Da kitu cinta mah. Da kitu ari ta'zim mah. Teu bisa disumput-sumput. Teu bisa disumput-sumput. Belaan nabung, malah kapeng-kapeng belaan nganyuk ka hutang. Malah saur apa mah baheula. Baheula mah rame bangsat oge muludan. Rek muludan teh maling heula domba aja. Apa ngadongengkeun? Maling heula domba. Tuh. Dina sisi cintana ka Rasul. Soheh. Dina sisi cintana. Ngan aya sisi bodoh. Karena sebahagian ajaran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nu alusna tetap alus, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yara, walaupun nu gotena tetap gote, waman ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Teu bisa ku urang nu alusna digebudkeun jadi goreng kabeh. Ah, ngaco. Bangsat make ngagungkeun Maulid Nabi make jeung maling domba, tong disebut ngaco ngagungkeun maulidna. Nu ngaco mah maling dombana. Kan? Malah loba anu dina pangajian leungit HP. Loba. Ya, anyar kene di Jelegong. Tuh, leungit HP. Tong disalahkeun ngaji nama bener, ngagungkeun ka ulama, cinta kana ilmu bener, keur taat ka Allah, ngan ningali HP batur, kan? Kabita ku HP-na, celeunun dicokot eta HP. Nu salah teh naonana? Maling HP nu salah. Pahami?
pahami. Kajenteng tukang lacur, kajenteng tukang mabok, pelebah muludan, bener weh muludan. Resep ngadengikeun dongeng Rasul, resep, resep ka ulama, resep kana pangajian, resep kana salawatan, resep kana pujian-pujian kajunjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Catat, urang teu meunang goreng sangka kana kalakuan jelema saperti kieu. Urang tong goreng sangka. Malah dina sapali dauhan Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tatkala kelompok malaikat anu tukang nyatet riungan-riungan kahadean majelis ilmu, majelis zikir, majelis maulid, majelis salawat, didinya malaikat aya nu nguningakeun ka Allah Ta'ala nyarioskeun nektek ka gorengan, nektek maksiat eta jalma nu keur hadir. Nun Gusti, si anu Gusti, tukang anu, si anu Gusti, apan tukang anu, si anu tukang anu, dicarioskeun ku ieu malaikat kagorengan kagorengan maksiat maksiat eta jalma anu keur ngariung. Kumaha walaran Allah, walaran Gusti nu maha suci. Ishadu ya malaikati, saksian ku aranyeun, he malaikat kami, inni qad ghafartu lahu, saenya-enyana kami geus ngampura ka maranehanna. Allah, urang teu nyaho di mana datangna hampura. Da nyaritakeun kasalahan mah heuh saha atuh jelema nu teu boga salah. Ngan pedah meureun beda clear salahna. Ya kan? Beda clear salahna. Ieu mah tukang mabok, tukang lacur, gitu kan? Nu ieu tukang ngalalekeun salat, anu ieu tukang nyaritakeun kagorengan batur. Gitu kan? Nu ieu tukang nembongkeun orat, gitu kan? Siinget. Dosa mah tetep dosa. Siinget. Dosa mah tetep dosa. Jeung sing inget ieu istilah dosa leutik mun teu dihampura ku Allah. Jeung sing inget istilah dosa gede mun meunang hampura Allah. Moga-moga urang sararea sing kenging pangampura Allah. Catet ku urang sadaya. Catet ku urang sadaya. Maka di dieu urang dina waktu urang nganasehatan ka diri batur, urang kudu niat kanasehatan diri urang. Jeung urang kudu boga rasa yen urang tukang doraka. Yen urang leuwih hina tibatan nu sejen. Ieu mah kawajiban we nasehat sote kana sejen. Payu we ka batur, alhamdulillah. Teu payu we da niatna gerek nganasehatan diri sorang. Nu hayang dihampura nage kuring, nu hayang salamet nage kuring, nu hayang ridho Allah na rahmat Allah na kuring. Aranyeun rek meunang, alhamdulillah teu meunang. Kumaha aranya? Dan urang, urang silih doakeun di antara urang sadayana. Ya, urang silih doakeun. Singnya. Ulah nyaritakeun percuma sok muludan oge ari tarasa salat mah. Tong nyaritakeun percuma ngaji ka ditu ka dieu, kitu kan? Ari sok nyaritakeun ka gorengan batur mah. Amal soleh teu aya istilah percuma. Sing ngalakonan kahadean teu aya istilah percuma. Ngan nu kudu di
omean adalah kesalahan anak. Maka urang sadayana dina majelis nu agung ieu. Kaiji urang babarengan sadayana. Urang memperbaiki kalakuan urang. Memperbaiki hubungan urang jeung pangeran. Memperbaiki hubungan urang sareng nabi urang sadaya Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anu kadua, urang ngalobakeun istighfar, nyuhunkeun pangampura ka Allah. Sabab urang rumasa jelema loba dosa. Ilmu samporet ting bener ting salah. Amal oge teu baleg. Salat hayang buru-buru angges, puasa hayang buru-buru buka. Sedekah hayang kadeuleuh ku batur. Tegat. Batur teh hayang nyahuan karena amal soleh baringan sakitu-kitu nak bari kakarak. Dikakarak. Da ikeur sorangan mah salat witir ge mu. Qobliyah ba'diyah henteu ngan bakat-bakat ting we ditukangeun. Kan? Loba santri gitu kan. Ieu geus disebut ustad, kapaksa atuh salat ge make qobliyah make ba'diyah. Padahal sorangan mah, kan? Wirid dan getara. Kan? Nu kieu amal anu rek nyalametkeun teh ceuk urang oge jajauheun. Cek urang oge jajauheun. Jajauheun ya. Kumaha atuh ubarna hayang salamet? Ubarna hayang salamet kudu kumaha abdi? Heuh, ayeuna mah berjuang we sararea satekah pola. Ngadoa ka pangeran nyuhunkeun pituduh pitulungna. Berjuang sararea satekah pola ngadeukeutan para ulama, ngariung dina riunganna. Dengekeun nasihat ulama, dengekeun arahan-arahan ulama. Sabab ieu nasihat ulama, arahan-arahan ulama adalah nasihat Allah. Nasihat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam nu bakal nyalametkeun urang. Lain omongan nu ngawadul, lain ulama mah. Lain. Urang lalajo film itu, film ieu kabehanana ge lolobana mah wadul. Carita bohong. Dina nyana eta teh cenah sejarah, loba emohna. Emohna teh bohong. Emang nanti mau, kan? Nemongkan keluarga Islami, itu kan? Suami istri sakinah mawadah warahmah, padahal lain pamajikan anak, lain salah kita, kan? Urang resep alaja TV, urang resep ngadengekeun dongeng nu kitu. Geus kitu teh didongeng-dongeng dieu ka batur. Batur ge padahal lalajo. Geuri dongeng-dongeng di ka batur. Carita naon eta tina dongeng-dongeng teh? Carita saha? Carita nu kumaha eta teh? Lain carita pituduh ti Allah, lain carita pituduh ti Kangjeng Nabi Muhammad. Sosem lain-lain, carita wadul. Omongkeun dunia, omongkeun itu, omongkeun ieu, omongkeun kaheureuyan, omongkeun awewe nu lain mahram diomong-omong, dikawin henteu, kan? Geus boga pamajikan, hayang ngomong-ngomong awewe nu sejen nyandung henteu.
Tuh siga AA. Selenak AA mah dekatnya. Loba ngomong siga mane. Ya omong-omong weh, geus hantem ngabobodo bobogaan gitu. Ngaruksa ke wungkul. Ati ruksak nya nunte. Gen ketayep nyempak-nyempak geus opat weh kitu nya. Ah teu cecok. Cecok kan. Kitu. Eces henteu. Eces henteu. Untuk meninggalian pot. Ajian halimunan. Ajian halimunan seorang. Untuk meninggalian ninggalian foto awewe batur dina DP dina nawe. Nah, ya. Motoran maneh. Ingat. Ini diajar ajian halimunan heula ka. Moal ngamuridkeun. Ari doa mah kitu jang da kudu mawa domba euy. Mawa domba ka rumah sapi. Ah. Catet ku urang. Sing loba istighfar. Sing loba ngadoa ka pangeran. Curhat ka Allah. Biasakeun curhat ka Allah. Ku basa urang. Ceri. Ku basa urang tos. Gusti, kitu weh Gusti. Abdi teh Gusti. Jalmi doraka ka Gusti. Gusti sesah geuningan Gusti hoyong taat ka Gusti. Sesah hoyong tiasa langgeng emut ka Gusti. Sesah Gusti, hoyong ngaraksa tina maksiat. Mugi Gusti maparingan pituduh ka diri abdi. Anu apes ieu nyuwunkeun ka Allah. Curhat ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, kayaknya maca salawat urang. Geus kitu pok nyarios ka Rasul nyarios. Anu mana junjungan teh sebagai wasilah teh. Nyuhunkeun syafaatna junjunan. Nyuhunkeun welas asihna junjunan. Ya Rasulullah. Isim abdi umat paduka. Anu pang bodo-bodona, anu pang hina-hinana. Anu pang bolokot-bolokotna kudusa. Abdi bedegong ka Allah, abdi bedegong ka paduka. Abdi tos ngahihilapkeun paduka. Abdi bodoh karena ajaran paduka. Mugi paduka nyapaatan ka jisim abdi. Mugi paduka welas asih ka jisim abdi. Mugi paduka ngaduakeun jisim abdi. Nyuhunkeun ka abdi. Lobakeun maca salawat salam ka junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing loba sakedeung deui paeh urang sakedeung deui. Sing loba. Sapoe na ulah kurang tina 300 kali. Tuh bisa nu panjang. Nu ponok. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina nabiyil ummi wa ala alihi wasallim. Sabab singsa sajalma. Anu bisa maca salawat ke junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 300 kali. Dan dina sapoena mun bisa sajongjongan. Eta jalma kaasup jelema anu loba maca salawat walaupun ieu loba teh pang seutik. Dauhan Imam Al-Hafidz As-Sakhawi radiyallahu ta'ala Imam As-Sakhawi muridna Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani radiyallahu anhu Al-Hafidh mantena ngadawukeun ngariwayatkeun hadis anu isnadna sahih
Pidau junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya salatan. Anu maknana? Inna aulan nasi sanyanyana jalma anu pang pantes-pantesna ka kami. Kumaha artina pang pantes-pantesna ka kami? Pang pantes-pantesna leuwih deukeut jeung kami. Jaga dina poe kiamat. Pang pantes-pantesna meunang syafaat kami. Pang pantes-pantesna meunang anugerah kami. Nupang loba-lobana, nupang pantes-pantesna. Singkat. Aksaruhum nyaeta jalma anu pang loba-lobana. Alayya salatan, salawatna ka kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Pang loba-lobana. Lajeng ku Imam Sakhawi didawuhkeun ari disebut batasan loba. Beh dituna eueuh itunganna, beh dieuna pang saeutik-eutikna 300. Kudu jadi wiridan urang. Dauhan para wali-wali Allah, para ulama Allah. Mun urang bisa solawat loba kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maka eta solawat barokah bakal seperti guru anu ngabimbing urang. Ati urang bakal dipasihan pituduh ku Allah karena hakikat bener. Ati urang bakal dibimbing, digiring ku Allah karena segala hal anu dipikaridho. Mal bisa ditipu ku si Ajeng, ku si B. Najan make Quran, make hadis bakal kanyahuan ieu bener, ieu salah. Najan ti tukang ngaramet bakal kanyahuan ieu bener mun bener. Najan beberebetan Quran hadis bakal kanyahuan ieu salah. Naon sababna atina meunang bimbingan Allah? Sabab singinya. Ya. Ieu amal-amal soleh ku Allah Subhanahu wa taala didamel makhluk nu hirup kene. Allah dina seueur riwayat hadis Allah Subhanahu wa taala ngadamel para malaikat anu terus-terusan tina amalna Bani Adam. Amal soleh didamel malaikat ku Allah taala. Anu ieu malaikat terus minta ampura sareng nyuhunkeun rahmat ka Allah nepi ka poe kiamat. Keur jalma anu ngalakonan eta amal, terutama ngos salawat sinang salam ka junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tah mata geder ku urang salawat sabisa-bisa. Naon teh salawat mun wae bisa ku urang rupa-rupaning salawat baik anu tertera dina hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti salawat Ibrahimiyah jeung salawat nusanesna. Oge anu ieu salawat teh dianggit ku para wali-wali Allah, ku para ulama-ulama Allah anu laluhung. Ya, pek mun bisa baca kabeh. Mun teu bisa pek we milih sakarep urang. Malah salawat mah tu kudu ngadagoan ijazah. Geus diparentahkeun dikubrakeun ku Allah.
Pek rek make Sayidina pek. Rek teu make Sayidina pek. Intina mah shalawat dina ati. Yakin cinta ngagungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eta intina mah eta. Make Sayidina bra, teu nganggo Sayidina bra, nganggo ML-ML. Ya, sifat keagungan jungjunan teu nganggo ML-ML oge pek. Da jungjunan mah jenenganana oge. Jenenganana oge mun disebutkeun ku urang ku sahabae. Eta nu nyebutkeunana teh keukeuh we ngagungkeun ka Nabi urang. Saha jenengan Nabi urang? Sok saha saha saha. Saha sebutkeun? Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon ari Muhammad? Muhammad teh anu dipuji-puji. Nu dipuji-puji Muhammad teh ya. Muhammad teh sekali deui naon cenah? Nu dipuji-puji. Mun urang nyebat Muhammad teh hartosna ya, anu dipuji-puji ku Allah. Nu dipuji-puji ku para malaikat Allah. Nu dipuji-puji ku para nabi-nabi Allah. Nu dipuji-puji ku umat para nabi Allah nu tipayun. Nu dipuji-puji ku umatna ayeuna. Nu dipuji-puji ku sakabeh makhluk Allah. Ya, nu teu muji. Lamun nyebat Muhammad anger we, maknana pujian we anger. Meusi ngahinakeun ge pujian we. Apan Muhammad? Ya. Muhammad teh nu dipuji-puji nu terpuji. Walaupun setan iblis tinggal ngahinakeun, walaupun kafir ya, ti bangsa jalma ti bangsa jin ngahinakeun anger mah bisa dihinakeun panjenenganana oge anu teruji ya. Pahami ku urang sadaya. Geus, tah sing loba maca. Terus kadituna urang sing rajin ngadongeng-dongeng sejarah keagunganana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam atawa maca dina buku. Dibaca ku urang. Loba yeuh ayeuna mah loba geus diterjemahkeun loba teu aya alasan pikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di zaman urang pada bisa maca. Singet, pada bisa maca. Maca huruf Latin, teu kan? Bisa sarare bisa. Teu aya alasan. Pikeun teu nganyahokeun. Ingat, teu aya hampura pikeun bodo. Karena sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naon sababna? Da geus loba yeuh nu diterjemahkeun. Nu terpercaya geus loba. Ngan maha atuh dibeakeun umur teh. Dipake mikiran dunya, dipake heureuy. Naha atuh dibeakeun umur teh dipake nyooh HP. Walaupun memang urang keur ibadah, walaupun urang keur ngajalankeun hal anu manfaat, oh tong dibeakeun teuing atuh waktuna. Kudu dibagi ku urang. Aya saatna maca buku. Kan? Buku tentang sejarah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tong Arab-Arab tong lamun teu bisa mah. Eta we eta nu bahasa eta bahasa nu bisa urang. Da geus loba. Oge sing rajin urang ngupingkeunana. Sing rajin.
Naon sababna? Sabab geus didongengkeun ti payun, ya. Mun urang Sri ya, nyarioskeun tombo rumah junjunan alam sallallahu alaihi wasallam, hiji jalma soleh we didongeng-dongeng ku urang kasolehanana manakibna, maka otomatis dawuhan ulama tatanazzalur rahmatu, lungsur mang pirang-pirang welas asih ti Gusti Nu Maha Suci. Anu mana ieu wujud welas asih? Bisa jadi pitulung tatkala urang sadayana butuh pertulungan, bisa jadi kahayang urang diijabah, bisa jadi dosa urang dihampura, kan? Bisa jadi loba. Di mana Allah geus welas asih ka urang? Komo? Lamun didongeng-dongeng teh jungjunan sadaya makhlukna Allah, kakasih Allah, anu pang diagungkeunana ku Allah, Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayakeun tah waktu ku urang, terutama dina bulan Mulud. Sing mineng hadiran majelis ngagungkeun Maulid da Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing bisa urang ngayakeun muludan urang, akuan urang. Lain nebeng wae ka batur lain, akuan urang. Sing bisa diimah urang ngagungkeun maulidna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bacakeun ku urang barjanji. Ajan ukur jeung pamajikan, ukur jeung anak, ukur jeung salaki, ukur jeung dulur. Di imah aya waktuna maca Quran, aya waktuna dikir-dikir nu sejena, aya waktuna maca rotib-rotib, aya waktuna ngajalankeun kamaslahatan hirup, da aya waktuna maca barjanji kudu aya. Waktuna didinya urang mutolaah sejarah teragung, makhluk termulia, junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya, ieu matak jadi sabab gancang diijabah doa. Matak jadi sabab gancang dihampura dosa. Matak jadi sabab ya gancang lungsur welas asih Allah. Matak jadi sabab ya gancang urang dicabut segala musibah. Urang hayang naon? Jieun wasilah tah. Jieun wasilah ngadongeng-dongeng atanapi mutolaah, atanapi mikiran, atanapi ngupingkeun sejarah na Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ayakeun. Ayakeun. Catet ieu sadayana. Pan hayang salamet le. Hayang salamet sadaya. Kitu. Sok jalankeun. Kade, tong ngajagokeun hayang salamet. Teu perlu make nabi-nabi, rasul-rasul, langsung ka pangeran. Kade. Tong ngajagokeun hayang salamet. Nu penting lakonan parentahan Allah, jauhan larangan Allah, sing rajin salat, puasa, sedekah, maca Quran, teu perlu make ngagung-ngagung Maulid Nabi, teu perlu make maca barjanji, teu perlu kade. Ya, tong wani-wani boga pikiran kitu. Eta pikiran watak jelema suwe. Watak jelema naon? Suwe. Dalam mun ditanyakeun ka aranyeun, mun anyeun seperti kitu eta pikiran. Salat anyeun diinyakeun, puasa diinyakeun, apakah anyeun geus bisa mastikeun eta amal teh dek ditarima ku Allah? Hah? Can karuhan.
Nah, sok teh nurek ditarima ku Allah anu sesuai sareng anu diisyaratkeun ku Allah dina hakikatna. Komo bari urang loba dosa anu bisa ngahapus ieu amal soleh, minimal ganjaranana hapus. Komo lamun urang loba dolim ka sasama sok kupat simuat. Mun bae geus aya amal soleh nu ditarima ku Allah, beak dipake bayaran hutang, bahkan boleh jadi yo hutang masih keneh can bisa kabayar. Munnya aya amal soleh nu ditarima. Catet ku urang. Da ieu pikiran jelema anu suwe. Ai pikiran jelema anu alus wisit mah ya. Lain kitu. Nurutan tukang lotre. Nurutan tukang lotre. Bagala sok aya nong cak-cak. Nya. Digantungkeun aya katel. Ah ya sagala rupa wengen digantung-gantung. Aya 50 angka. Ujung aya patromak sagala rupa. Ya. Jelema aya nu meuli 1 2 3 4 5 sabenerna kabeh tujuanna hayang meunang. Ya. Ngan ieu nu 50 angka satungtung meulina kurang tina 50 masih mungkin-mungkin. Mungkin meunang, mungkin henteu. Kan? Tapi lamun dibeli kabehanana pasti meunang. Naon bae jalan piuntungan. Catet. Naon bae jalan piuntungan. Jalankeun ku urang. Najan hadisna doib. Jalankeun ku urang. Naon bae jalan piuntungan. Ngadoa ka Allah langsung terus. Tawasul jalankeun kitu. Lakonan parentah Allah nu wajibna nu sunatna usahakeun jalankeun. Jauhan larangan Allah anu haram usahakeun nu makruhna jauhkeun. Jauhan kurang muludan jalankeun. Salawat sing loba, jarah sing loba, hadiah ka para kakasih Allah sing loba. Sing ingat. Di mana we untung mah di mana? Urang teu nyaho aya jelema. Aya jelema anu salametna teh ukur ngatina sabab ngalakonan sunat. Padahal manehanana ninggalkeun kewajiban. Padahal manehanana ngalakonan paharaman seumur hirupna. Tapi manehanana bisa menang pangampura Allah cuma gara-gara ngalakonan naon cenah? Sunat. Ya. Ya. Kade. Kade. Tong pipilueun kana pikiran jalma anu watekna naon cenah? Suwe. Anu ngabidah-bidahkeun muludan tong didenge eta mah jelema anu boga watek suwe tong didenge. Anu ngamusyrik-musyrikeun tawasul. Kan eta mah jelema anu watek naon? Suwe tong dituturkeun tong dituturkeun tong. Sing rajin malah nyuhunkeun pitulung ka nabi. Sing rajin nyuhunkeun pitulung ka wali. Sing rajin nyuhunkeun pitulung ka ulama. Tongling sempok ngomong. Da wali mah yeuh diijabah doana ku Allah. Ya, para ulama nu saroleh leuwih deukeut ka Allah tibatan urang. Suhunkeun pitulungna. Da moal ka mana menta. Da tekad urang, ye, tekad urang geus bener.
Dah hakikat makabeh ku Allah. Eta mah ukur sabab bungkul. Beral ku urang sabab. Garap. Di samping urang langsung ka Allah. Kan? Oge urang diajar kudu mental doa. Kapapada makhluk Allah. Tong boroma kapantar Nabi, pantar Rasul, komo junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Cacak ka muslim, ka mukmin anu pang bocret-bocretna tong lingsem menta doa. Eyang Cibaduyut radhiyallahu taala anhu saur apa kantos mantenanana kabeurian. Dugi kabaru. Tiasa ngaleut-leut acan. Dina hiji wengi. Anjeunanana kasumpingan. Syekh Ahmad Kabir Ar-Rifai. Radiyallahu ta'ala anhu. Syekh Ahmad Kabir Ar-Rifai. Miwarang ka ama Cibaduyut. Ka eyang Cibaduyut. Supados menta doa kadinya cenah ka tatangga. Aya nini-nini. Menta doana, menta mawacai kadinya. Enjing-enjing. Lajeng ama nyalira temi warangan nusanes. Nyanak cai pantar ama. Ama teh ulama, ama teh wali jeung urang. Ama teh kagungan karomah mustajab doana. Ih, kan. Ku Allah subhanahu wa ta'ala sadaya. Tong boro pantar urang, boro pantar wali, pantar para rasul ge dididik ku Allah. Jalan ijabah teh loba yeuh. Kangjeng Nabi Adam oge geningan alaihi salatu wassalam. Mantenanana palai sumping waleran ti Allah, pangapunten ti Allah, kan? 200 tahun mantenanana ngamalkeun amal itu, amal ieu munajat ka Allah. Teras 200 tahun. Teras bulak balik munga haji dugi ka 40 kali sunat. Teras hek tebih pan dilungsurkeun teh anjeunna di mana? Di Sarandim. Di Sarandim teh mana eta teh? Nagara mana eta teh? Baheula mah asupna India. Media ayeuna mah naon eta teh? Sri Lanka. Ayeuna mah Sri Lanka. Bayangkeun mah apa? Brek di payuneun Ka'bah. Masih keneh tanah beureum. Is ka Gusti nu Maha Suci. Duka cai dugi ka cai socana ngalih. Hoyong sumping walaran ti Gusti nu Maha Suci. Lajeng Gusti nu Maha Suci fatalaqa Adam mir rabbihi kalimatin fataba alaihi. Lajeng Allah Subhanahu wa taala maparinan piwuruk mang pirang-pirang kalimat. Dina pirang-pirang hadis ieu kalimat teh geuning warna-warni seueur. Ngan diantawisna eta kalimat nya eta kalimat tawasul. Sehingga dina kitab Al-Mustadrak ku Imam Hakim oge para imam-imam ahli hadis nusanesna diriwayatkeun hiji bab bab tawassuli Adam alaihi salatu wassalam. Bab tawassulna Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam kalayan keagungan Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lajeng kusapalih ulama dikumpulkeun kabeh riwayat. Sapalih ulama nguningakeun sabada diaos kalimat-kalimat akhirna kalimat anu di saurkeun nu dibacakeun nu dipapatkeun ku Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam adalah kalimat tawassul kalayan keagungan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anu jenenganna termaktub dina tihang-tihang karaton Allah anu anjeunna ngaraoskeun yakin moal sapati-pati ieu jenengan makhluk anu dirinya diseratkeun la ilaha illallah lajeng digandengkeun Muhammadun Rasulullah digandengkeun eueuh halang digandengkeun red malaikat teu aya para nabi teu aya
makhluk manapun teu aya, siapapun teu aya anu dianggo kaligrafi, nu jadi keagungan, kemegahan, nu jadi keberkahan, nu jadi cahaya pikeun karaton Allah jalla jalaluh. Anging dua jenengan, hiji jenengan Allah, dua jenengan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anjeunna ngaros yakin pasti ieu adalah makhluk Allah anu pang dimulyakeunana ku Allah Ta'ala. Begitu anjeunna tawasul, harita keneh malaikat Jibril alaihi salatu wassalam anu lamih teu nepangan anjeunna ngajangelek payuneun anjeunna. Lajeng ieu malaikat Jibril alaihi salatu wassalam ngunyuhkeun salam titipan ti Allah ka Kangjeng Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Oge pernyataan ti Allah, "He Adam, innallaha qad ghafara lak." He Adam, saenyana Allah geus ngahampura ka hideup. Lajeng Allah tu maros Adam ka hideup. Di mana anjeun make jeung eta nyaho make jeung naon boga keyakinan ieu teh makhluk nupang diagungkeunana ku kami, di mana ajeung ku Nabi Adam diwala waktos isim abdi di pintu gerbang surga masih berupa patung lajeung ku Gusti ruh abdi dilebetkeun kana jasad abdi tidinya abdi ningal kana karaton Gusti, tidinya abdi ninggal aya seratan jenengan kan Gusti sareng jenengan ieu nu disebut Muhammad teh ya. Abdi yakin kan masa patos-patos gitu kan angin ieu teh makhluk nu pang diagungkeunana ku Gusti kumaha walaran ti Gusti nu maha suci sadaqta ya Adam bener hidup ada benar. Tuh. Hartina jalan kasalametan teh loba yeuh. Jalan ijabah teh loba. Tong para pantar urang pantar rasul. Eta teh ieu enteung keur urang. Eta teh ieu piwuruh keur urang. Komo pantar urang, cacak pantar rasul. Dugi ka aya saatna eta ku doa nu langsung teu diwaler ku Allah. Nah ari ku tawasul bae jeung langsung harita keneh diwaler ku Allah Subhanahu wa taala. Catet ku urang. Komo pantar urang. Komo pantar urang. Cing. Sing yakin dina ati eueuh makhluk nu pang diagungkeunana ku Allah, eueuh makhluk anu pang dipikacintana ku Allah angin Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sing yakin dina ati, sing yakin dina ati, sing yakin dina ati. Naon bae nu bersangkutan sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eta ku Allah diselir jadi pang mulia-muliana di mungguh Allah. Teu aya umur makhluk anu pang mulia-muliana angin umurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Teu aya kahirupan makhluk anu pang agung-agungna angin kahirupan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Catet kula. Naon bae nu berkaitan sareng mantenana? Malah teu aya tempat anu pang agung-agungna angin tempat anu katitih komo anu didinya aya jasad Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kabeh makhluk hayang katitih ku Nabi urang sadayana. Ieu sapali hikmah Nabi urang cenah dilebetkeun ka mang pirang-pirang alam. Nabi urang lajeng diangkat ka langit. Kan Nabi urang teras dilinggihkeun di aras. Naon margina? Margi sadaya makhluk palay katitih ku dampal sampean jungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sadaya makhluk nu katitih ku jungjunan ku Allah
dipaparinan kamuliaan. Ku Allah dipaparinan keberkahan luar biasa. Ditambih-tambih barokahna. Ditambih-tambih kedudukanana, ketinggian martabatna ku Allah Ta'ala. Jadi Nabi urang sadayana sallallahu alaihi wasallam ketika kalang itu ka aras sanes Nabi urang anu kenging kabanggaan tiasa ka langit ka aras sanes, tapi langit aras geun eta alam anu geduh kabanggaan katitih kujungjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Catat urang, teu aya tempat kelahiran, teu aya waktu kelahiran, teu aya kelahiran. Ingat, anu pang diagungkeunana ku Allah, angin kelahiranana, tempat kelahiranana, waktu kelahiranana, situasi kondisi kelahiranana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu aya rahim nu pangagung-agungna anu di dinya disimpen jabang bayi ku Allah dina eta rahim ibu. Teu aya tulang punggung anu pangmulia-muliana, ya, anu di dinya dititipan ku Allah piturunana. Angin rahim-rahim sarang tulang punggung nu kantos katitipan nur komo dugi ka sarang jasadna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Catet urang. Teu aya keluarga nu pang diagungkeunana ku Allah. Angin keluarga Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu aya turunan nu pang dimulyakeunana ku Allah, angin turunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu aya karuhun luluhur nu pang diagungkeunana ku Allah, angin luluhurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu aya sabab nu berkaitan jeung itu jeung ieu nu pang diagungkeunana ku Allah, angin sabab nu berkaitan sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, teu aya umat nu pang diagungkeunana ku Allah, angin umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga urang sing kaangkeun janten umat mantenanana. Amin. Cepet urang. Suhunkeun tuluy, suhunkeun dan kabeh nu kaitan sareng Nabi urang pang agung. Ingat, teu aya hubungan cinta, hubungan keyakinan, keimanan, hubungan ketaatan, hubungan pengagungan. Ingat, ka seseorang makhluk bade nabi, bade rasul, bade ulama, bade sabae. Ingat, angin hubungan iman, hubungan taat, hubungan ngagungkeun. Ingat, malah hubungan eling, malah hubungan ngadongeng-dongengkeun, malah hubungan ngadengengkeun dongengna. Ya, hubungan perjuangan anu berhubungan sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pokona sagala anu berkaitan sareng anjeunna. Catet ku urang sadayana. Sing ingat. Ieu riungan jadi riungan nu panghade-hade. Sing ingat ieu ingetan jadi ingetan anu dihargai ku Allah. Ingetna kalintang dihargaina ku Allah. Geus dibahas dina majlis nu tiheula. Dina makna warofa'na laka dzikra. Geus mineng dibahas. Ingetna ngomong-ngomongna ngadengikeunana berkorban demi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matak sahajal manuha yang jadi makhluk Allah nupang diistimewakeunana ku Allah, eueuh deui carana sing nepi ka bisa caket
dina hubungan anak sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daya anugerah ti Allah anu ku Allah dianugerahkeun ka makhlukna anu pang tohaga tohagana angin nu dianugerahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi nu dianugerahkeun ka sahabat anu berkaitan sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maka acara seperti kieu teu ngabutuhkeun deui kana hadis nu sahih, tapi ieu mah butuh kana kayakinan nu sahih, butuh kana kacintaan nu sahih, butuh kana pengagungan nu sahih, teu butuh ku hadis nu sahih. Catet urang sadaya. Matak sing yakin ngariung siga kieu teh sing yakin. Alhamdulillah. Urang kengeng kelonggaran, ya. Yeah. Ti pamarentah urang. Dina ieu saat walaupun masih kene can angeus, dongeng corona teh can angeus teh. Alhamdulillah kengeng kelonggaran. Terus urang ngajaganya imun urang. Kan terutama iman. Aduh bener-bener terus dialusan. Ulah imun wungkul ditingkatkan ari iman membleh. Terus ditingkatkan ku urang. Protokol kesehatan terus jalankan ku urang. Eh? Terus urang ngadoa. Doakan ku urang. Kabeh muslimin muslimat. Doakan ku urang. Pamarentah urang sadayana. Naon bae ujian ti Allah. Kan? Anu diujikan ka urang. Ka bangsa urang. Muga-muga ieu ujian teh ya urang sadayana sing lulus. Amin. Ya. Amin. Sing lulus da ieu teh ujian ti Allah, sing lulus. Sing lulus, sing lulus. Muga-muga engal dicabut ku Allah taala. Musibah, wabah, penyakit ya, muga-muga. Muga-muga ieu bangsa ieu negara diraksa ku Allah taala. Tina sagala kagorengan. Tina sagala fitnah, tina sagala musibah, tina sagala wabah, tina papaseaan, tina kadoliman, kadoliman. Moga Allah maparinan pituduh, pitulung, boh ka pamarentahna, boh ka urang nu janten rakyatna. Kana sagala hal nu dipikaridho ku Allah Ta'ala. Moga ieu negara Indonesia jadi negara na hamba-hamba Allah nu ariman. Hamba-hamba Allah nu tararakwa. Sing jadi nagrina hamba-hamba Allah nu berilmu anu agung. Hamba-hamba Allah anu ahli amal soleh. Hamba-hamba Allah nu ahli kehadean. Muga-muga ieu nagri, ieu bangsa sing jadi bangsa anu sadayana kenging jaminan syafaat di junjunan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakumaha anu ku pribados kungsi didongengkeun ya pribados di Madinah taun sabaraha poho deui wangsul jarah ti jungjunan tos beres netepan kan di payun tidinya aya ulama-ulama nuju ngaranmi ya. Sapalihna ulama ti Sudan di payun di luar di buruan lempengan Babus Salam pribados keur ngaliwat di Gupayan. Ya. Ajeng musafahah diajak ngariung di dinya. Lajeng anjeunna nguningakeun kuring ngaran ka Usman Al-Mirghani. Anjeunna sebagai mursyid thariqah di Sudan. Anjeun ti Indonesia sumuhun. Kira aya rahasia surna teh anu teu pernah ku kuring dicaritakeun ka karak ayeuna dicaritakeun teh demi Allah ieu kuring nyaritakeun di payuneun Rasulullah sallallahu itu di payuneun Babus Salam nya dirinya rerencangan-rerencanganna seueur para ulama-ulama ge kaget gitu ye Syekh Usman bade ngadongengkeun naon rahasia make jeung dicaritakeunana ka pribados. Maka jeung naros geuna nya ti Indonesia. Kieu.
Hiji waktu kuring teh ngiringkeun guru suruhna teh zarah kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harita seueur para ulama-ulama ahli tarekat anu ngiring tidinya. Tidinya sadayana di paparinan kasyaf. Dan ninggal dina lebet makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hujrah syarifah anu kalintang agung. Didinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadung sareng sadaya para sahabatna, sadaya ahlul baitna. Oge ieu ruangan makom jungjunan janten satungtung deuleu. Pinuh ku jalma-jalma anu wajah-wajahna rupa-rupa. Ieu urang mana rupa-rupa. Tidinya guru simkuring ninggal kelompok anu bilanganana panglobana tapi sariring kita kitu. Tuluy guru simkuring teh naros kajungjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, man haula? Saha kaulanun ieu aranjeunna nu pangseueur-seueurna kelompokna ieu? Jungjunan dadawuh, haula ahbabi min Andalusia. Haula ahbabi min Andalusia. Nyebatna teh Andalusia. Asa emut eyang Cibaduyut saur apa? Eyang Cibaduyut mah nyebat Indonesia teh Andalusia. Subhanallah. Ieu bisyarah anjeunna dugi ka sumpah demi Allah aja. Dipayuneun makom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga urang sadayana sing kalebet kana kumpulan eta. Oke, moga-moga ieu ganjaran ieu riungan dilimpahkeun ka sahibul haul. Moga-moga dilimpahkeun ka keluarga sahibul haul. Oke, urang sing kenging karomahna, kenging syafaatna, barokahna sahibul haul. Sakitu anu kapihatur ti pribados. Hapunten tina sagala kalepatan kaluputan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.